Paslon, harga tadi paslon, film Arrofat, tetap ada martelakeun pirang-pirang tarif. Mu'aripun ari tarif, ala salah satin karena tilu etakusima dibagi mu'arif. Adin kai jihad, warosmiyin rosam, walabiyin labdak labdi, ulima nudikanyahokin labdi. Palhadu ari hadam, biljin siku jinis wapaslin jengku pasol, etawakoa tumibah hadam. Warosmu ari rosam tam, eta biljin siku jinis wahoso jengku aron hosmaan barina barang. Wana kisul hadi ari had nakis, eta bipaslin kupasol, au ma'ajin si bahidin, atawa serta jinis bahid, la koribin lain jinis korib, wakoa tumiba jinis bahid. Wana kisu rosmi ari rosam nakis, eta pak bihosotin ku aron hos pakot tungkul, au ma'ajin si abad ataku jinis bahid, eta kodir kabato nyata nyambung yenaki surosmi. Dina ieu pasol bade mertelakeun mu'arrofat. Pasol iya kalbetkeun mako sidut tasawur. Mu'arrofat teh ta'rif mu'arrif konun dobit koidah kawal sarih. Jadi bisa disebut ta'rif, bisa disebut mu'arrif, bisa disebut konun, bisa disebut dobit, bisa disebut koidah, bisa disebut kaul sari. Kaasupkeun lapad mutarodi. Persamaan maknana sarua. Ek nyebut tarife, muarife, konun, dobite, koidah, kaul sari, eta-eta kene. Naon nu disebut tarif atau muarif? Kodiatun kuliatun tuta'arrofu minha ahkamu juz'iyatiha. Kodiatun kuliatun tuta'arrofu minha ahkamu juz'iyatiha. Kodiah omongan anu bangsa kuli. Nudikanyaukeun ku eta kodiate hukum juz-juzna. Seperti ta'rif mubtada naon al ismul marfu'u al ari anil awa anil abdiyah. Jadi bisa dikanyahukeun. Ari ta'rif atau mu'arif kabagi kana tilu. Iji had. Kadua rosam. Katilu labdi. Ayat ta'rif make had.
Ayat ta'rib makerosam, ayat ta'rib labbi. Ta'rib had kabagi dua, kahiji ayahad tam, kedua ayahad nakis. Ta'rib rosam kabagi dua, hiji rosam tam, kedua rosam nakis. Jadi lamun urang rek yen ta'rib, yen dobit, yen mu'arif, boleh pakai had, boleh pakai rosam, boleh pakai labi. Ta'rif, tamu arif udah. Iji ayat ta'rif had, kedua ta'rif rosam, katilu ta'rif labi. Tina had kebagi dua, iji had pang, kedua had matis, dina rosam kebagi dua, tam, nakis. Ta'rib make hantam. Pal haddu bil jinsi wa paslin wa ko'a. Lamun urang rek nyen ta'rib ku make hadam nyaeta jenis korib jeung pasol korib. Jadi lamun urang na'ripan ku jenis korib jeung pasol korib eta disebutna ta'rib hadam. Contoh na'ripan insan. Nah, na'ripan tama jenis korib ditambah jeung pasol korib. Nah, ngadengaran jenis masodako pi jawab bima huwa ala kasirina mukhtalifina fil haqaiq di anaknya. Ngaran jenis teh perkara menuju kana jawaban naon ieu netepan kana loba beda-beda dina hakikatna. Jenis qorib sapertos na'ripan insan. Al insan kumaha disebut insan teh? Sok pasal jenis qorib. Hayawanun. Pasal qorib. Nah, ini sebutna ta'rib make hantam. Dipasangna jenis qorib jeung pasol qorib. Panai jenis teh naon? Ti luhur teh. Johar. Jismun. Jismun amin. Tuluy hayawan. Ini hayawan pan qorib-qorib. Ingaran korib teh tiluhur maloba kana ku paling nao eta hantam. Mun dina fa'il mah al fa'ilu huwal ismul marfu'u al madkuru qoblahu piluhu. Ismul marfu jenis korib, al madkuru qoblahu piluhu pasol korib. Berarti fa'il ditarifan wal ismul marfu'u al-madkuru qoblahu fi'lu, jelas eta disebutna hantam. Sebab masangna jenis qorib jeung pasol qorib. Kadua wa naqisul haddi wa rasmu hula. Wa rasmu bil jinsi wa usuh ma'ah. Rosam tam. Jadi yang pada ini. Sebab bina kita kan rosam lah. Ta'rib make rosam tam mah. Ajrokin lah. War rosmu bil jinsi wa kosok. Jenis korib
jeng Aron Hos. Nah, di mana na'rifan ku jinis korib jeng Aron Hos, eta disebutna ta'rif rosanta. Al-insan jenis korinna hayawanun non aronosna dohikun. Al-insan aringanan jelema teta hayawanun jenis korin dohikun aronos danu sok serimah jelema. Kayak disebutna tarif rosantam. Katilu wana kisul haddi bipaslim. Had na'is dimana na'ripan hiji kupasol korib. Hiji pasol korib. Contoh al-insan natikun. Ayo disebut mahat natis. Pasol kori bayi bukul al-insan ari jelema teta natikun anu berpikir. Atawa au ma'ajin sin ba'idin. Atawa pasol kori bareng jenjinis ba'id. Dua, pasol korib jeng tambah jenis bain. Kepertos al insan jauharun natikun. Taigem prosam naon? Prosam enon had natis. Al insan jauharun natikun. Jauharun disebutna jinis baid, natikun disebutna pasol korib. Jadi had natisma pasol korib unggul al insan wa natikun. Atawa jinis bain jeung pasal korin al insan jauharun natikun. La korib ulah jenis korin. Namun jenis korin mah berarti hantamnya. Kemudian wana kisu rosmi bihosotin pakot au ma jinsin apan. Rosam nakis kahiji Aron Hos unggul. Contoh al insanu dohikun. Yaitu tarik prosamatis. Aron Hos unggul. Al insanu dohikun. Atawa aumin ma'ajin siapan. Jenis jauh. Kedua jinsul ba'id jeng Aron Hos. Contoh al insan jauharun dohikun. Tuh bisa membedakannya. Ayah hantam, ayah had nakis, ayah rosam tam, ayah rosam nakis. Lamun ta'rif ku hantam mah jenis korib jeng pasol korib. Al insan hayawan natikun. Lamun had nakis pasol korib kumpul al insan natikun. Atawa jenis bain jeng pasol korib al insan jauharun natikun. Pakai rosamtam jenis korib jeng arodhos. Al insan hayawanun dohikun. Rosam nakis arodhos kumpul al insan dohikun. Atawa jenis bait jeng arosos arodhos al insan jauharun dohikun. Katilu wama bilabdiin.
Ari ta'rif bilabdiyin make ta'rif labdi ladaihim munggu ulama eta suhiro dimasurkeun mah eta tabdilu labdin ngagentian lapad birodipin ku persamaan asharo nuli masur. Katilu ayat ta'rif labdi. Ta'rif labdi mah tabdilu labdin birodipin ashar. Tabdilu labdin birodipin asharu. Ngagentikeun lapad ku persamaan nulis masyhur. Ngagentikeun lapad ku persamaan anu leuwih masyhur. Sapertos al-basharu ataupun kenar basarna. Naon ari basar teh al-basharu huwal insan. Mun insan mah kan tenar. Basar jeung insan teh eta keneh. Ngan leuwih tenar insan daripada basar. Ai basar teh naon? Insan. Atanapi aya di Al-Ghadon 4. Al-Ghadon paru sok naon cing Ghadon 4. Teu tenar. Sok gentian kunu tenar. Wal asadu. Ari Ghadon 4 teh asad. Ghadon 4 mah kakarek ngadenge ieu Ghadon 4 nya. Sok lamun aya kitab naon Ghadon 4, sok tarik labdi kuat asad Ghadon 4 teh maun. Aya di Yaumun Sadsad aya ta. Tarik nakis. Yaumun isi menak saj sajun sok naon yaumun saj saj pake kunu tenar kua yaumun la harro wala barna. Oh yaumun saj saj te poe anu teu tiris teu panas teu panas teu tiris yaumun saj saj ngaran. Naon karah eta karah di daerah Ciamis mah rada naonnya i karah naon karah taripan karah teh teh naon karah naon teh nah, jadi karah eta mah disebutna tarip naon labdi jadi ngagentikeun lapan tinu teu masyhur digentian kunu masyhur disebutna tarip labdi. Allah alam. Mu'arifun ala salasatin kusim hadin wa rosmin walab hadu bil wapas warrosmu bil jinsi wal khos wa naqisul haddi bi paslin jinsin ba'idin la qaribin wa naqisul rasmi bi khosot aw ma'a jinsin abadin qadir tabat wa ma bilam inna daihim suhiro tabdilu labdin. Dan kaya syarat yang tarif kuma syarat nah. Itu padu-padu.